Bismillahirrahmanirrahim. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad inna sholati sanyana salat kaula wa nusuki jeung ibadah-ibadah kaula haji umroh dan lain sebagainya, wa mahyaya jeung hirup kaula, wa mamati jeung maut kaula lillahi rabbil alamin. Eta terfokus ka Gusti Allah lantaran nu Allah rabbil alamin. Jadi maksudnya salat teh ulah ka sisi kagigir ka Allah, nu nitahna Allah, nu rek ngaganjarna Allah, kunaon hayang kalem ka tatangga atuh kan bloon eta jelema. Nu nitah salat Allah, nu rek ngaganjarna Allah, nu rek malesna Allah, kunaon haju urang hayang kalem ka atasan, ku atasan, ku bawahan, ku tatangga dan lain sebagainya. Ih, cak Allah, aing nu nitah aing nu rek ngaganjar hayang kalemna lain ka aing ka ditu bloon tuh budak. Hendak dilempengkeun inna sholati sanyana salat salat kaula lillah, fokuskeun Allah. Keur ngaji mah oh iya geus ka Allah geus lah mantep lah, ka Allah geus lah, ka Allah mulai geus ka Allah. Allah praktek bae di imah. Allahu akbar. Aing nu mantak geugeuran ge salat abeh kadeuleuan ku tatangga aing pan aing mah ustad. Ustad belum tah ustad tah. Jadi hayang kadeuleuan lain ku Allah ku tatangga. Abeh dipajar bu tama ustad hebat jasa salat. Ti heula bae nyana mah beuh pohara. Lah cenah aing abeh kos abeh ulah kos kitu mah atuh aing moal salat-salat belum teh coba. Moal ka masjid lah aing mah lah sebab aing boga pikiran kos kitu. Pertama teu bagus, nu kadua ge teu bagus. Kumaha atuh geus bae salat mah konsisten ngan nu dideuleuna Allah. Inna sholati sanyana salat kaula lillah wa mahyaya wa nusuki jeung ibadah kaula, khususnya ibadah haji, ibadah umroh jeung ibadah-ibadah nu lainna ge ieu lillah ka Allah keun, ka Allah keun hiji tauhidkeun ka Allah, ikhlaskeun ka Gusti Allah. Oh aing mah ieu hirup kunaon babaturan geus umroh kabeh tinggal aing nu encan isin rasana aing mah umrohna moal beres neraka tah umroh. Ih tinggalin aing ku babaturan kabeh geus alal umroh geus sararaji tinggal aing doang aing. Ah aing mah dipaksakeun ka jeung kumaha aing mah ku isin we ku babaturan geus umroh kabeh aing encan. Nu nitah umroh babaturan apa Allah sih? Atuh Allah Allah nama pan atuh sia ka babaturan atuh ngan eta kan babaturan ngaranna ge. Lain nu nitah umroh saha? Atuh Allah. Aja hayang kalem ku saha? Ya bagi dua. Siapa kuat tah eta teu beres tah. Kos kitu teh ulah tah. Hiji bae Allah nu dideuleuh. Inna sholati wa nusuki Allah wa mahyaya hirup abdi teh lillah milik Allah dek di ka Allah. Ngomong mah bisa ya. Hirup abdi paeh abdi dek di ka Allah kan kajian kumaha sebab nu Allah. Pokoknya abdi mah rela paeh hirup di jalan Allah. Oh, kok mau tukang pidato di luhur panggung mantap jasa eta bos. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. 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 Balik teh di amplopan lillah. Ai lillah sia kawana eta. Yes, eta lillah. Anu ngahirupan urang saha? Allah. Nu ngamaehan urang saha? Allah. Aya eueuh salian Allah nu bisa ngahirupan urang? Eueuh. Aya eueuh salian Allah nu bisa maehan urang? Eueuh. Paeh hirup nang saha? Nang Allah. Rela lamun ku Allah dititah perang, rela. Mun ku Allah dihirupan waktu perang rela, rela. Mun ku Allah dipaehan waktu perang, rela. Lantaran hirupna na Allah, paehna nu Allah, perang titah ku Allah. Bae di panggung mah pohara. Pohara di panggung. Mulai geus kita perang. Sia heula. Sia heula aing nu ngatur. Kanyahoan eleh aing lompat. Aduh, boro-boro kita perang. Boro-boro kita perang, ngariung 20-an. Ngariung, liwat ka kuburan. Kiaina borangan. Kiaina borangan. Dak sia di sisi ieu, sia di sisi aing di tengah. Kiai parah teh kiai. Kiai borangan kiai. Awas ulah nu lompatnya. Ah. Geus ulah nu lompat sia deh, tenang. Ulah sieun, jadinya mah geus paeh ieu. Orang hirup ulah geus. Teh lihat ka kuburan geus babacaan we teh kiai. Gusak bural kiai nu lompat heula. Cak santri apa nyana nu pidato. Cenah sagala ulah lompat, cara lompat heula. Datang ka ditu pan nyana sorangan. Goblok sia lain tuturkeun aing. Aing sieun. Jadi santri serba salah. Santri serba salah, emang anu borangan mah kos kitu. Pernah terjadi kiai borangan zarah teh, Pak. Zarah di masjid ngampar can salat Isya. Ah, jam 12 hiji kiai kan salat tengah masjid. Ngeunaheun kan loba santri, loba jamaah, aman cek nyana. Deh aing salat. Sholli fardhol isya. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lantaran santri ngadenge kiai salat, mundur hiji-hiji kan. Isin kan santri, kala luar, kala luar kan. Menang sarakaat tinggal setengah deui. Kiai sial. Aing nu mantak di tengah ge sieun. Sia kunaon kala luar. Kiai bingung kiai. Mudah-mudahan we datang ke anggeus mah ulah kabehan keluar cek nyana. Menang 2 rakaat tinggal saparapat deui. Kala luar KBJ atuh aing ditinggalkeun sieun cek nyana. Katilu rakaat santri kala luar kabeh can anggeus salat. Hoi cek lah. Kunaon kala luar. Teu anggeus datang ka tahiyat blontek kiai. Eta borangan kos kitu. Boro-boro mimpin perang, mimpin jarah ge salat borangan. Tah ieu urang mah ieu nyaho ieu kuari. Hirup nang Allah. Aya nu bisa ngahirupan salian Allah? Eueuh. Paeh wa Allah. Aya nu bisa maehan salian Allah? Eueuh. Jadi berarti hirup jeung paeh dosa nu Allah. Rela teu lamun kuari perang paeh nang Allah, hirup paeh nang Allah, perang titah ku Allah. Siap. Siap dari panggung. Praktekna coba. Kiai, ini kiai sama perang siap tante. Kiai lah ih maksudnya kayak mah yayasan kan can anggeus sih kakarak salantai kedua lantai deui. Mana Avanza pan kreditan. Can bareres ya. Mun bisa mah ulah lah ulah perang lah. Mun bisa ulah urang aman-aman bae. Lain agama urang kan geus diacak-acak ye ku Yahudi ku Nasrani. Lamun teu perang kan teu luhur kumaha lamun diperangkeun lah geus urang jadi ibadah tentrem keneh. Ngaji talalentrem keneh, adapun tama masing-masing bae ka ditu na henteu. Urang robah bae coba ieu karakter bangsa kembalikeun ka aslina. Lantaran aslina mah bangsa Indonesia teh kan mulus sangat islami. Lantaran kuari teh geus dijajah ku Amerika. Jadi kuari ke Amerika Amerika mantak naon urang kembalikeun deui. Carana kumaha? Ieu urang perangkeun deui paeh hirup nang Allah ieu. Wakai wakai lah nah. Lah tuh satungtung bisa ngaji keneh, bisa sholat keneh, tentrem ngariung atuh geus naon deui masing-masing bae sih. Engke ka dituna anak incu urang ieu kumaha ulah kemikiran anak incu urang bae lanan. Emang teu rela ieu kiai lamun kitu urang perang ieu demi keagungan agama Allah. Ulah ngomong-ngomong kos kitu lanan. Sia mah nyeri ka hate aing. Ngomong kos kitu seukeut sia mah ngomong. Geus bae lah atuh masing-masing bae sih. Teu akur tah, teu nyambung tah jeung kiai eta mah. Teu nyambung. Urang ka kiai hiji deui. Kiai, kumaha kira-kira urang lamun perang bae? Emang kunaon? Ieu karakter bangsa geus siap. Ulah kakarak berang penting. Lamun perang bejaan Mang Haji. Geus teu kuat jasa aing mah yang perang jasa. Emang kunaon itu? Utang, budek. Kiai aja belon ieu kiai. Sugan teh kiai bener gitu. Tiga hutang malulu aing lah mending perang paeh-paeh geus lah. Embung pusing burungnya mah. Ya bahkan keur carita, ja perang mah teu bisa dihayu-hayu teu bisa diembung-embung. Jadi Irak ge atuh meureunanan hate hayangeun perang teh teu embungeun kumaha prakna bae. Di Syria ge teu hayangeun teu embungeun, di Mesir teu hayangeun teu embungeun. Tapi kan situasi meureunanan. Nah, anu ngadukung karena perang teh lantaran aya kepentingan-kepentingan, kepentingan politik lah, ekonomi lah, budaya lah, agama lah, terjadilah ketidaksinkronan tersebut, ya perang. Jadi urang diatuh teu nyaho, Allahu alam kumaha kahareupna atuh. Kuari sanajan diembung-embung ge, ayo wae perang mah perang bae. Dihayang-hayang, diulah pan henteu mah henteu bae. Tah mah Allah nu ngatur. Ieu mah urang keur carita doang, kabeh ge Allah nu ngatur. Awak urang ge ieu teh kos urang nu ngatur, Allah nu ngatur. Sing hade berangkat ti imah ka dieu, kemudian urang diuk di dieu asanang urang, mun masih keneh asanang urang, eta tauhidna can gede kos kitu mah. Encan hebat atuh. Oh, Allah nu ngatur aing. Udang subuh, tas subuh mandi, tas mandi ngawuduk. Kajeun aing mah henteu puasa ge, pokona yang penting ngaji bae, jagedean ngaji ganjaran jeung puasa mah. Emang dalil nu embung puasa mah kos kitu. Nya ge boga-bogaan dalil sarua nya ge. Daripada cek nya teu puasa jeung teu ngaji atuh mendingan urang cek nya tuh bela diri nya ge sarua. Ayo geus kumaha sia bae atuh. Tah, eta teh lain nang urang, nang Allah. Nang Allah teh kanyahoan menang Allah na nu diperjuangkeun ku urang kandas ketika urang gering. Urang muriang, urang berusaha ka dokter, urang tak berusaha ka dokter ngaranna ikhtiar. Terus ka dokter, makin hari makin tambah, makin hari makin kritis, makin hari diperjuangkan supaya ieu sehat pulih kembali. Kahayang Allah lain, perjuangkan Gus ya, kandas ya. Cek Allah paeh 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 kajen kumaha ge. Oh, berarti ikhtiar teh aya di kalangan urang anu dhaif, di kalangan urang nu bersyariat. Mangga, oh masalah. Ngan mun urang kos kitu bae teh teu daek ngageser-ngageser, moal aya ngeunah ibadah. Malah yang ngeunah ibadah nu bantek peuting salat, peuting tahajud, peuting maca Quran, maca salat, ngeunah kageser perasaannya. Lain perasaan sorangan anu salat teh. Lain asa dibabawa ku saha, ku kuntilanak. Siapa emang kadinya bae atuh. Ku Allah asa digerakkeun ku Allah. Geus nang Allah ngeunaheun Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngeunaheun. Lamun urang nu boga perasaan urang nu salat capek geuh. Sholli sunat tahajud di rakaatain. Allah sejak kaula salat tahajud 2 rakaat mustaqbilal bar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira. Alhamdulillah subhanallah. Allah sube sube sami Allah Allah menang 2 rakaat ge capek. Capek lah sebab da asa urang urang mah sakumaha urang sih, tanaga urang sakumaha, kakuatan urang sakumaha, capek urang lamun ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir, Imam Abu Hasan Asy-Syadzili, Imam Izzuddin salat teh 100 rakaat saperti kok bisa kos kitu, urang mah 2 rakaat bae ku capek-capek teh atuh perasaan lain. Nyana mah geus asa ku Allah bae, nyana mah ngan saukur kos layangan dipaenkeun tah ku nu mentang set ka dieu set ka ditu tunggu sia oh kenyang ka luhur kasisikeun oh pegat lalayangan pegat ai lalayangan pegat urang mah pegat nah paenkeun ku Allah tahajud tahajud asa ku Allah Allahu akbar deui Allahu akbar deui Allahu akbar deui Allahu akbar geus jam 4 diuk reup PS udang jam 7 ai subuh ka mana subuh leungit subuh tahajud mah meunang 20 rakaat subuh eueuh. Ya Allah, ieu keur carita Allah. Abe mantep di jero hati inna sholati sanyana salat kaula lillah lantaran nunita salat nu rek ngaganjar kana salat Allah kalokeun wa nusuki ibadah hajina umrohna ka Allah keun lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu nitah haji jeung umroh Allah, nu ngalaksanakeun mere tanagana ge Allah, mere biayana ge meunang Allah, dikallahkeun. Wa mahyaya, hirup urang euweuh nu bisa nyieun hirup iwal ti Allah, maka hirup urang teh dikallahkeun janu Allah, relakeun hirup teh kallahkeun. Nu mantak lamun urang geus dikallahkeun hirup, datanglah bulan Ramadan eta bulan Rajab sunah puasa, misal puasa urang lapar, ja lapar ge dititah ku Allah, ja lain dititah ku Allah mah aing mah henteu teu rek puasa, lantaran dititah ku Allah kajeun lapar ge. Tah urang teh kuari hirup aing ieu nu Allah, kuari dititah ku Allah, laparna ge nang Allah, aing ridho dibere beuteung lapar sebab dititah ku Allah. Ketika datang ke jam 10, jam 10 saya teu kuat cek ini lah, cek kiai ge sakuatna, sakuat cek kiai ge ngeunaheun teh kiai ngeunaheun teh mah. Yes, jam 10 Allahumma laka sumtu wa amantu wa ana gitu, lak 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 daret ngarokok beres. Eta teh sarua jeung teu rido dititah lapar ku Allah, sarua jeung kitu kan? Sok geura ge bayangkeun. Sarua jeung lantaran nyana embung lapar, watak beuteung teh lapar, sarua jeung abdi Gusti teu rido kana parentah puasa Gusti lantaran karasa lapar, abdi teu rido di laparan beuteung abdi sebab beuteung abdi kukurubukan. Dina kukurubukan beuteung abdi, abdi teu rido, sarua jeung nentang ka Gusti Allah tah. Tah, sarua jeung kitu tah lamun dibayangkeun kurang. Ieu tah wa mahyaya, hirup urang teh nu Allah. Ketika nu Allah, ketika nu Allah pasrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah. Tah, urang teh teh lamun ditaliti ku ahli thariqah mah bejauh jasa. Urang selalu demo ka Gusti Allah. Demo urang teh teu rido. Panari tidak berthariqah mah tasawuf kudu rido bae. Ridho teh artinya sesuai jeung perintah Allah, nu wajib nu sunnah sesuaikan jeung perintah Allah. Urang ulah aya nentang ka Gusti Allah. Lapar saeutik, ya Allah ya Rabbi, abdi dititah puasa ku Gusti, dilaparan ge ku Gusti, abdi ridho parentah Gusti pas ka beuteung abdi, abdi lapar ridho abdi. Allah mau uninga, oh nang aing pan sia dilaparan teh ku aing sia ridho karena parentah sunah aing. Beuh, luar biasa, angkat derajatna, naik sia ka luhur, kek kek aing diragakeun deui ge. Mun hayang luhur teh teliti kurang saeutik-saeutik, teliti ibadah teh tadi, teliti saeutik-saeutik, kurang mah loba teu ridho. Hudang penting dua. Aduh, tunduh tunduh, aduh, saha nu teu tunduh atuh? Jam 2 mah kabeh ge tunduh. Jam memena kan nonton TV heula kan tunduh atuh. Tuh Gusti, abdi moal kuat salat tahajud, tunduh abdi rek SD bae Gusti. Atuh teu kudu ngomong sia, cek naon hudang cek Gusti Allah. Hehe, ku aing dihudangkeun geus teh aing deuk neuleuh karidoan sia datang ka mana. Tuh, SD atuh geus sakitu da bae. Geus moal ditaekeun ku aing pangkat sia. Ketika urang tunduh terus kacai wudu, mandi wudu, salat Allah Akbar. Tunduk. Gusti, abdi aya diparentah Gusti salat tahajud ku Gusti, abdi dihudangkeun ge saha nu bisa ngahudangkeun jauh. Emang urang hudang lain ku Allah, dihudangkeun ku Allah. Ulah bajar nang urang, begitu urang hudang jam 2, oi, kurang aing bisa hudang. Ih, cek Allah bolon teu budak. Ku hudang aing. Aing hudang sorangan. Di mana hudang sorangan ke paeh sorangan sia. Hudang sorangan nang Allah. Menang saha? Malaikat hafadzah kan aya malaikat hafadzah kiri kanan, berang dua, penting dua atau aya 10 di dia hiji, di mana di mata dua gitu takan, di celik dua, di irung, di sungut kan di malaikat hafadzah. Mun euweuh malaikat eta emang kumaha kitu urang? Urang hees mun euweuh malaikat eta aya sireum asup ka celik. Urang hees mun euweuh malaikat eta asup ka irung. Je, komo tukang beca mah nya di bale pak. Atuh sewa teu meunang main gapleh eleh. Tukang beca pan. Datang ka imah dicarekan ku pamajikan atuh blon tukang beca mah tuh. Salah ngabohong. Bebejana dek narik didorong. Heuh. Gede bohong tuh budak. Dorong-dorong lah narik. Tah, itu kang beca he dironggang nya sarena teh dibale jana sarena jana pentangkal buah mangkaning keur kembangan loba sireum, tapi kan biasa bae sireum datang ka dieu malaikat, sireum datang ka dieu, sireum datang ka dieu tuh malaikat terus datang ka dohor dihudangkeun ku malaikat, hudang-hudang dohor. Zohornya neangan tempat putih deui. Cak malaikat ku aing dihudangkeun ke titah zohor. Bolon sia. Malaikat seserian we jeung serikeun tolol ku aing dihudangkeun. Nang ngahudangkeun malaikat eta. Hudang toel ku malaikat hudang. Zohor tuh kadenge suara azan bener. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Aki-aki hayya 'alal falah. Cek tukang beca teu ngeunaheun teh budak azan dah. Es deui. Tah urang malaikat apa tuh? Aduh, lamun malaikat apa tuh leunyai segala macem dararatang barang sana kumaha. Eta teh ngahudangkeun ka urang hudang peuting, dihudangkeun kan malaikat hudang. Hudang jang sok hudang bae, urang na hayang hudang mah hudang bae. Malaikat kan ngahudangkeun. Ulah asa, aing hudang sorangan. Cibana hudang sorangan, modar sia. Ke modar sorangan bisa. Eueuh, nang Allah abdi hudang Gusti dihudangkeun ku Gusti abdi titah tahajud aya parentah Gusti. Allahu Akbar abdi lelah gerido sebab hirup abdi teh lillahi rabbil alamin. Aya di parentah Gusti, andai kata paeh keur tahajud abdi ridho daripada abdi paeh keur main remi mendingan keur. Tuh. Aya di parentah Gusti ridokeun, ridokeun. Tunduh abdi ridho dibere tunduh ku Gusti lantaran ieu abdi keur aya di jero parentah Gusti. Tak kuari urang diuk di dieu ieu haju panas abdi ridho Gusti panas ieu. Lantaran keur aya di parentah Gusti ngan laparna teu ridho ieu. Lantaran kikiritikan ya Gusti. Tah aya keneh bae panas nama ridho da di jalanan lapar nama teu ridho. Ridokeun paeh ge kajeun Gusti abdi mah keur ngaji ieu. Kajeun abdi mah paeh ge. Prek paeh beneran sia. Kaye lantaran deuk maksudna deuk mokuskeun lillah ieu. Inna sholati wa nusuki wa mah ya ya. Lillah hirup abdi teh nu Gusti dek dikagustikeun ketika Gusti nitah ka abdi. Abdi salat hirup abdi teh nu Gusti, salat diparentah ku Gusti, abdi ridho hirup abdi dek dipake salat ka Gusti. Capek ridho abdi mah capek na kajen ku kumaha ge. Tah sebab nu Gusti paeh keur salat ridho abdi mah. Sebab nu Gusti ieu dipake ka Gusti bangga perang abdi siap jasa. Masya Allah datang ka kos kitu ta lamun geus ridho ka Gusti. Jehehe wa mamati paeh abdi ridho. Siap mun paeh kuari ridho. Titahna mah ridho. Aju kuari mun paeh. Teu kumaha ngomongna nya aingnya. Ai teu ridho beusi dicarekan ku Allah. Ai ridho aing beusi dicabut beneran. Jadi sia can ridho atuh. Ih, henteu nyebut can ridho mah. Ngan aing isin bae nyebut can ridho teh. Geus ieu atuh cepet bae sia kumaha sih ngajawabna. Maksud sia mun paeh kuari ridho. Keheula nya. Ye, angel aing mah kadenge sia. Geus sakieu bae, ai paeh sia nu sa? Nu Allah. Sia mun dipaehan kuari ridho. Engke heula. Ih, teu jadi-jadi mah budak. Eta teh encan ridho ka Gusti Allah. Mun geus ridho mah hampang. Mantak paeh teh anu angel teu ridho. Nu mantak angel kunaon itu aya kabeung berat. Nu mantak kabeung berat kunaon cinta dunia. Cinta dunia teh berat kana paeh. Cinta ka mobil, cinta ka motor, cinta ka sawah, cinta ka pamajikan, cinta ka kabogo, cinta dan sekitarna perusahaan eta paehna hese. Sebab eta lah nu ngabangbaluhan ka urang jeung nyeri. Si eta teh nyeri nu mantak maningan paehkeun heula memeh urang paeh mutu qobla mutu cak Kangjeng Nabi. Paehan maneh, memeh maneh paehnyaan. Paehan naonna? Nafsu na paehan. Sok geura ge. Ulah cinta dunia, zuhud ngaranna. Mobil aya mah aya bae, seakan-akan ngan datang ka leungeun doang, ulah didatangkeun ka hate. Ketika urang butuh pakai, ketika keluarga butuh pakai, ketika tetangga jeung babaturan butuh pakai, sapira dunia eta lah ngan datang ka leungeun doang, ulah datang ka hate. Sawah misalnya urang boga, datangkeun ka leungeun bae, urus emang pamereti Allah, ngan ulah datangkeun ka hate. Komo teu boga sawah, teu boga toko, teu boga, teu cinta kana dunia. Ketika datang malakal maut, deuk naon nu pake ka beungberat tuh, deuk naon ka pake ka beungberat? Cek malaikat ieu mah deuk dicabut bae jitu mah enggak berat henteu ku toko. Toko di mana? Gablek henteu. Oh nya. Mobil, mobil di mana? Henteu, teu gablek ieu mah. Eta nu dihareup usaha tah mah batur tah mah. Cicing di dieu bae eta mah. Pan sok dipake nyana ngajak ieu henteu henteu. Oh nya. Motor, motor di mana horeng henteu boga. Itu nu nyalande, Allah saya hayang mah cokot malaikat tak kos kitu ieu. Eta motor kempes. Cek malaikat jangan lawan tuh aing. Waduh berat tuh. Eh pamajikan los ai daek mah. Majikan hideung ieu. Tas belang jasa naon matak boga pamajikan mah kanu geulis-geulis. Besi berat ge paehna. Itu berat, aduh neng neng, ah cek malaikat berat ke pamajikan. Coba nu hideung mah nya penek hideung. Pamajikan berenta. Kos kitu iya di pasar di Ambalaya. Aduh cek malaikat dewa hampang jasa. Oh geus gegeran. Oh nu pake kaberat, tokon teu boga, sawah teu gablek, mobil teu boga. Mah pamajikan ge hideung kos kitu. Geus gegerakeun. Cep. Aman. Aman. Coba cek malaikat ini kumpae ku ari teh. Aduh, eta toko mana? Aduh toko kakarak anggeus eta mangganing kamari tas ngecot. Digendut-gendut ku malaikat teh. Mobil, mobil geus aya hiji itu keur ieu deui hiji deui inden Fortuner. Aja dek diridokeun bantu ke lah malaikat tuh can neuleuh warnana eta kos kumaha meureun. Berat. Berat, berat teh bae teh. Ya Allah. Ye, nu mantak ayalah perjalanan thoriqoh ngaranna memeh paeh lantaran paeh pepegatan jeung dunia, pegatkeun heula memeh paeh. Bahasa Kangjeng Nabi mutu qabla an tamutu. Paeh heula maneh memeh maneh paeh, paeh ke nafsuna heula. Abeh ketika urang maot geus eueuh ka beungberat, paehan ti kuari keur hirup. Usahakeun urang ieu mah geus kolot nambah usaha deui. Kiai Oplo tambah kos itu mah. Kiai Haji Oplo, Kiai Onam. Setengah oplo lah ya tuh. Iya urang teh akan ke geus kolot. Geus kolot mah geus mulai dipreteli. Geus mulai kuari dicoplok-coplokeun. Geus mulai ka ditu kaliang lahat deudeulean teh. Supaya paeh teh aman, ulah aya ka beungberat di jero hate preteli. Urang dek perpisahan jeung dunia. Perpisahan terakhir nu bakal moal noel-noel deui. Mobil moal ditoel deui. Sawah moal ditincak deui, imah moal dinikmati deui. Kuabe urang bakal didadahan ku kabehan, bakal selilana terus datang ke kiamat. Perpisahan total terakhir. Mun berat keneh cilaka. Mantak kuari keur hirup dipreteli ku urang kacinta urang terhadap dunia. Ieu lah thoriqoh. Mulai dunia mah dunia bae, satungtung urang di dunia pasti bae urang hirup aya di dunia jeung makhluk. Pisahkeun hate urang teu pati resep. Ulah diresepan teuing lalaunan moal bisa sekaligus total, moal bisa. Engke sinar ilahi nu nyorot ka jero hate. Lalaunan mantak kukula sok sering dibeja-bejakeun. Mun urang endek meuli baju kabeuli nu 1 juta turunkeun nu 500 bae. Ulah terlalu cinta maksud. Kabeuli nu 1 juta ge ah moal, nu 500 bae. Geus kabeuli nu 500 ribu teh kabeuli aya nu 250, meuli nu 250 bae. Turun tah ka cinta urang teh ulah terlalu ka ditu. Neuleuna ka handap bae. Urang bisa meuli nu 250.000, tapi aya nu 100.000, nu 100.000. Bila perlu meuli boeh bae. Kongkoyangkeun ka dieu geus ku urang. Ka masjid make boeh bae Allah. Woi, Pak Haji kunaon? Aing geus asa paeh bae hirup ieu. Geus moal dijahit-jahit deui aing malah geus. Pake boeh bae geus. Diajak dagang moal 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 aing. Asa geus aya di bibir kuburan aing mah hirup ieu. Moal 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 moal. Ngariung ngariung geus terus. Geus aing geus ieu mah ieu boeh geus cecekelan bae. Itu aya rangda ditu, aya rangdaonan. Oh masalah si anak mah sabaraha eta. Masa kedanyakeun anakna kene blon mah. Tah, ieu deuk carita wa mahyaya wa mamati. Maot teh nu Allah lain nu urang. Ja buktina aya jelema anu nginum racun endahan cager panyakitna. Jan paeh mah kos kitu. Encan waktu nama. Tuh, lamun kamari keur carita kejadian di Jili teh, di Jili kejadian naon gitu ngaranna, gempa bumi. Kemudian aya jelema di jero 30-an. Kok aneh teu paeh sabulan di jero teu paeh. 30-an sabulan teu paeh di jero. Jadi kumaha eta? Asal lapar jol aya Syekh Nazim datang ka dinya, mimiti nama terus saya ngobrol ka belah dieuna, datang deui Syekh Nazim nu kamari maot teh. Selama 1 bulan di jero nyana teu aya hayang dahar, teu hayang hayang nginum, teu hayang, biasa bae seger. Ketika taneuhna dikerukan dikerukan kalaluar sabulan di jero menang saha? Ih, saya carita keunana tuh. Ketika tsunami Aceh, ketika tsunami Aceh dah geus lupa yang mata manu biasa. Ieu mah jelema ahli Allah pan di jero teh endahan ngobrol jeung jelema neuleuan lauk di jero, ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu lauk anu, ieu anu, ieu anu, ieu anu, teu karasa keur tsunami. Begitu rek beak cai kakarak nyana, oh ieu tsunami nang saha? Ih, ulah lalawa ora hese teh teh kos kitu teh dibalikeun perasaan ku Gusti Allah. Can waktuna paeh mah tuh henteu bae, can waktuna paeh mah henteu bae. Sanajan teu perang, teu tsunami, teu gempa, di luhur kasur make AC, hudangkeun ku pamajikanna modar modar bae. Nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah. Ulah sokok-okok teuing ka awak urang, ulah dihokan teuing awak urang. Ketika aya perintah Allah laksanakeun, ulah hook. Ye udang penting asa aing mah gering isuk hook jasa berarti ka awak. Emang nu saha si awak eta? Ayo, nu saha si awak? Nu Allah. Ayo hirup nu saha? Nu Allah. Pada tuh teu laksanakeun perintah Allah. Ah, kesel. Kesel ka nafsu. Datang perintah perang, ulah hook awak. Nu Allah. Awak aing nu Allah, hirup aing nu Allah, paeh nu Allah. Aing dek laksanakeun perintah Allah. Kitu bae sih ulah hese-hese. Ah, berangkat poe Minggu. Ka mana aja? Ngaji. Kita ku Allah. Ditah ku saya ngaji. Ku Allah. Awak awak nu Allah. Dititah ku Allah. Ayo geus atuh. Kurang bensin teh duit teh aing. Ka Allah cak pamajikanna. Sial tah pamajikan bloon. Aing titah ku Allah mah ka Allah. Ka ditu los. Teu kudu usaha ka Allah bae los ka haji ka ditu. Geus beak teh anting beak dijualan ka Allah keun. Pamajikan bloon nyungkun eta pamajikan. Ketika datang perintah Allah ulah hook-hook. Jadi hook-hook bae ge bapak bae bapak bae. Dokter Sony Tangerang ahli jantung, Sony Ron, Sony ahli jantung. Nyana tukangan nasehatan, hati-hati jantung mah ini ini hati-hati, hati-hati. Yo tukangan nasehatan ya, tidak boleh kaget, tidak boleh salah makan dan lain sebagainya. Nyana tukangan nasehatan, pas keur nyieun resep, tet oh, akan Gusti resep Sony. Allah. Nu mantak ari geus puas mah urang berbakti ka Gusti Allah lah. Hirup aing teh nu Allah diparentah salat ku Allah, parentah ngaji ku Allah, deuk di ka Allahkeun. Kajeun leuleus si aing mah rela asal diparentah ku Allah. Hirup aing teh nu Allah kuari titah perang, rela aing mah titah perang. Jak nu nitah perang Allah, awak aing nu Allah, ngagerakeun ge ku Allah, paeh cenah di medan laga, rela aing mah sebab dititah ku Allah. Aing engke bakal bebeja ka Allah, Gusti, abdi titah perang ku Gusti, abdi perangna perang nang Gusti, paeh abdi di medan laga ku Gusti. Ayo dek dikawanakeun banyak ka neraka. Gitu cek Allah tuh kumaha aing ulah kitu. Begitu, abdi sakieu geus kurang kumaha deui Gusti. Tuh protes urang di akhirat. Teu bisa, di nerakakeun teu bisa. Ih, atuh sorga-sorga nu aing, neraka-neraka nu aing. Weuh, sok jalir kitu. Urang bisa protes ka Gusti, bisa gitu Gusti. Jajak Gusti cenah ai rela ka Gusti mah dek dikasorgakeun. Emang si hayang ka sorga? Eh, ai sebut hayang sia teu isin nyebutna. Ngan atuh ka neraka mah nya. Terserah Gusti, pantes na ka mana abdi? Di tengah lah, di tengah-tengah teuing Gusti. Ning le kasorgakeun bae sih. Sapira hiji atuh. Tuh, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ketika datang malakal maut, ih paeta nu Gusti. Cek malakal maut, ieu abdi teh dititah ku Gusti, titah nyabut nyawa anjeun. Atuh lamun teh mah paeh teh kudu dicabut. Los janu Allah ieu. Ku rela-relana. Malaikat bisa paeh teu dicabut kageun. Atuh rela jasa rek dikumahakeun. Teu aya kabeubeur. Paeh nu Gusti, hirup nu Gusti, kuari dititah paeh ku Gusti. Atuh ka Gusti bungah jasa mah lama abdi mah. Bunga sia, bunga atuh. Jaku paeh mah kapan kapanggih jeung Allah. Itu paeh-paeh mah teu kapanggih pan jeung Allah. Heuh, rindu jasa jeung Allah. Eta kan ngeunaheun kos kitu mah. Coba nu berat ka dunia. Ieu abdi malakal maut. Rek naon nyabut nyawa. Nu bener ih. Atuh sok lalagaan ih. Pan paeh urusan. Heuh paeh. Can anggeus. Anak can aranggeus. Pagawean can anggeus. Engke batas pilpres atuh. Waduh, emang saya milih salah atau pengen milih salah atau milih aku mau mere duit bengke. Engke geus pilpres mah ngeunaheun. Nagara geus aya presidenan ban kuari mah ieu ngagantung ieu aya mah aya. Ih, cek malakal maut. Naon urusan aja jeung pilpres. Bae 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 sia. Tah, serahkeun ka Allah geura. Inna sholati sanyana salat abdi wa nusuki ibadah haji abdi umroh haji wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin. Eueuh nu sasan wa Allah ka Allah keun ikhlas bertauhid berarti la syarikalah. Kulillah lilahna ka Allah teh ditambahan deui la syarikalah teu aya anu ngabarengan ka Gusti Allah hiji we lillahi rabbil alamin la syarikalah eueuh anu ngarejengan ka Gusti Allah. Wa bidzalika umirtu ku ayana parentah di ka Allah keun salat ka Allah nusuk ka Allah hirup ka Allah paeh ka Allah umirtu diparentah kaula ditauhidkeun hiji ka Gusti Allah sarua jeung wa umirtu bidzalik abdi dititah ku Gusti teh ka Gusti hungkul salat abdi haji abdi hirup abdi paeh abdi wa ana awwalul muslimin. Cek Kangjeng Nabi kaula teh pangheulana anu nurut kabeh min hazil ummah tiba heula ti zaman Kangjeng Nabi Adam pangheulana nurut adalah kaula. Ja Kangjeng Nabi panu pangheulana diciptakeun ku Gusti Allah. Cak Kangjeng Nabi kaula diciptakeun ku Gusti Allah min nurillah tina cahaya Allah. Ku aya sakitu sanajan pangpandeurina diayakeunana horenganan diciptakeunana mah ti heula nu mantak dina Al-Qur'anna wa ana awwalul muslimin. Pangheulana Kangjeng Nabi teh jentulna hungkul Kangjeng Nabi Adam ti heula padahal pangheulana mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mantak cek Kangjeng Nabi kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi Wa akhirahum fil ba'si, kaula pangheulana para nabi nu diciptakeun. Para nabi mah mimitina Kangjeng Nabi Adam. Sumuhun, abdi pangheulana, kuntu awwalal anbiya'i, abdi nu ti heula fil khalqi diciptakeun ku Gusti Allah, wa akhirahum fil ba'si, pang pandeurina dikaluarkeunana, diutusna. Mendak Kangjeng Nabi ngomong, nahnul akhirunal awwalun yaumal qiyamah wa nahnu awwalum may yadkhulul jannah. Kaula nu pang akhirna diayakeun ka dunya, nu pangheulana diproses ku Gusti Allah yaumal qiyamah, nu pangheulana asup ka sorga adalah kaula, berikut umat-umat kaula. Iyalah wa ana awalul muslimin. Tina ayat ieu Kangjeng Nabi diparentah ku Gusti Allah tita dibaca di awal salat sababaraha hadis Bukhari aya, Muslim aya, jeung berbagai-bagai hadis. Mantak ku Kangjeng Nabi dibaca setelah takbiratul ihram, usolli, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Berbagai riwayat engke macam-macam, aya anu ti Allahu akbar kabiro, aya nu langsung inni wajjahtu wajhiya. Jadi kita urusan anak, urusan para mujtahid nu ngaijtihad nyuplikna menang ti hadis mana, ngan aslina Al-Qur'an nama ieu, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Imam Ghazali, Imam Syafi'i mah menang nyokot ti riwayat saja ieu nu dicokot, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin, inna salati wa datang ka selesai. Tapi Imam Malik mah lain, langsung ti inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin, inna salati wa nusuki. Imam Hambali mah lain, malah langsung ti dieuna bae. Imam Hambali mah langsung ti inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terserah nek make nu mana ge, nek make Imam Syafi'i aya riwayatna jelas, Maliki aya, Hanafi aya, Hambali ge aya. Nu tilok salat mah teu puguh riwayat. Riwayat mana tuh? Tuh. Nah, iyalah, Masya Allah, ayat ieu dibaca ku urang di salat. Nu mantak ketika urang maca ieu ye sok fokuskeun geura ka Gusti Allah. Begitu cek urang inni wajjahtu, sanyana abdi menghadap abdi, wajhiya ngaharepkeun awak abdi, lillazi fataras samawati wal ard, ka Allah nu ngadamel tujuh lapis langit, tujuh lapis bumi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan muslima, lurus tur pasrah, wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati, sanyana salat abdi, dan nyunita salat ge Gusti, wa nusuki, ibadah haji abdi, umroh abdi, janunitahna ge Gusti, wa mahyaya, hirup abdi, janu ngahirupkeunana ge Gusti, wa mamati, jeung maot abdi, janu ngamaotkeun ge Gusti, lillahi rabbil alamin, ieu milik Allah. Nu Allah adek di ka Allah kan abdi rela Gusti kajen kukumaha ge dek di ka Gustikeun janu Gusti, la syarikalah, teu aya anu ngarejengan ka Gusti mah. Wa bidzalika umirtu, emang abdi diparentah teh kudu ka Gusti bae, wa ana minal muslimin. Ai di dieu mah wa ana awalul muslimin. Jadi urang tah mulai tina takbiratul ihram, haji, doa iftitah ge geus papasrahan ka Gusti Allah. Ngeunaheun kan moal aya ke nyalimpang-nyalimpang, moal moal aya nyalimpang-nyalimpang. Sholli fardu, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, motor di mana ditunjang dan teu budak, aduh aduh, remna blong lah, tuh beres tuh budak, apa ganti bae tuh motor sih. Cek Gusti Allah, sih salat sih apa kerja di showroom? Salat sih kos kitu. Pan tadi sia maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Isin tah urang geus ikrar make sungut, kunaon ate ngolemar, isin kah? Isin. Mantak fokuskeun ti mimiti di dinya. Abeh mantep. Ih, moal kebel urang hirup lamun urang geus dibere ngeunaheun salat, geus beta mah sorga be. Ngeunaheun jasa asal geus dibere mimiti, dibere hayang be pantah. Hayang be ka salat teh hayang. Hayang sarajan keur di jalan ge, geus dohor tancan nya ieu. Hayang tah, geus dohor tancan nya. Geus engke bae atuh. Aduh. Cak babatur apa teh tadi ditanyakeun, teu kararagok lah kalotor di baju lah cek engke bae ditihir hijikeun. Ditihir emang sate ditihir. Oh, Masya Allah. Mimiti hayang, kang geus hayang dibere terbiasa, kadituna tah lamun geus trek we dibere ngeunah, geus mantep jasa. Ngan eta mah ngeunaheun mah tah mah rahasia Allah, pamere Allah. Khusu ngaranna. Hese eta mah teu bisa diaya-ayakeun, teu bisa dihusu-husukeun, teu bisa. Eta mah pamere Allah bae. Kadang-kadang urang keur biasa-biasa, net sunsuk. Duh, ngeunaheun amat tah salat. Aya kurang dirapih-rapi salat, pakai baju bagus, sorban bagus, segala nombok, sajadah ge bagus, anyar kabeh sajadah anyar, baju anyar, samping anyar kabeh, serba anyar bagus lah, kopeah kopeah anyar kabeh. Allahu Akbar. Abeh ngeunaheun ban maksud urang salat barang deui teh atur eueuh nu kos aing eueuh ja asa ngan aing doang sa masjid mah ieu nu kos kieu. Tolol deuk khusus kos kitu. Eta hese. Aya nu biasa-biasa bae teh. Anu mantek ge, nu mantek ge amanat tah, aya amanat ti guru. Urang lamun pernah salat ngeunaheun make baju nu mana, samping nu mana, eta sing ada tah. Aya rahasiahan tah baju eta tah. Berarti tah eta meulina rada bener tah. Meulina rada bener tah. Urang kungsi rada ngeunaheun sanajan nu rupa na jeung eta teu bagus, tah eta teh rahasiakeun tah mah tah. Geus, yang disimpen kajen teh nu bagus bikeunan ka batur. Teu husu aing make ieu. Aing teu husu make ieu, bloon ieu baju ieu. Ieu menang pamere camat ieu teu beres ieu. Oh, ieu tah. Tah eta rahasiakeun baju eta engke jang salat peuting beda ge kira. Engke aya karasa, tah ieu ilmu guru thoriqoh mah kos kitu cirian baju, setiap baju ka baju-baju ieu mah keur carita, padahal mah urusan hate. Padahal urusan hate tapi nempel tah jeung baju. Urang kungsi ngeunaheun make baju nu eta, ah, set geus dirahasiakeun ieu mah ulah dikamamanakeun. Geus berarti salat penting pake ngeunaheun. Tah eta lain deui ka hate. Itulah anna yakunu lahu waladun wa lam yakul lahu sahibah. Nah, make jeung Gusti Allah boga anak padahal mah pamajikan geus teu boga. Biasa da kapan lu boga anak mah lu boga pamajikan, pan Allah mah teu boga pamajikan, justru lagieun Allah kabeh ge atuh. Lamun Allah boga anak meureun Allah boga pamajikan, lamun Allah boga pamajikan eta pamajikan Allah nang saha atuh, bebesanan berarti. Allah teh beureun boga boga besan ka dituna atuh atau boga mitoha atuh bareta kos kitu tolol jasa. Tapi kapan eta Kristen mah geus ngajelaskeun wa qala nasara qalatin nasara al-masih ibnullah wa qalatil yahudu Uzair ibnullah. Cek Nasrani Nasrani bahwa Kangjeng Nabi Isa teh anak lalaki Gusti Allah, cek Yahudi Uzair anak lalaki Gusti Allah, cek urang Arab wa qalatil Arab al malaikatu banatullah. Pada kunaon atuh menjuluki Gusti Allah boga anak padahal walam yakul lahu sahibah, Gusti Allah teu boga pamajikan kok dianggap boga anak. Jeung deui Gusti Allah teh wa khaliqu kulli syai' wa khalaqa kulla syai', jeung Allah teh anu ngadamel kana seluruh perkara, wa huwa bikulli syai'in alim, jeung Gusti Allah teh maha uning kana seluruh perkara, eueuh anu henteu dikanyahokeun ku Gusti Allah. Langit jeung eusina nangieun Gusti Allah, Allah uningangeun ka langit jeung eusina. Bumi jeung eusina nangieun Allah, Allah uningaeun kana bumi jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah. Nu kumalandang di alam dunia teh nang Gusti Allah kabeh. Jadi milik Gusti Allah kabeh, nu bogana Gusti Allah, nu mantak Gusti Allah mah Rabbul Alamin. Pangeran seluruh alam. Nu nyieun kabeh sakabeh alam. Anu ngurus sakabeh alam diurus ku Gusti Allah. Nyahoan Gusti Allah, urang keur darariuk di dieu teh Gusti Allah teh keur neuleukeun ka urang, nyaho. Ka hate-hate jelema nu keur darariuk di dieu teh nyaho. Aya nu keur neuleuan jembae lapar cak nyaho. Aya nu pan engke cenah jam 10.30 boga janji kapanggih di pengkolan Allah nyaho. Aya anu enggeus boga janji deui ndek datang ka imah engke jam 11 Allah nyaho. Aya anu aing mendek ngaji bae menghindar besi aya nu nagih Allah nyaho. Kanyahoan kabeh. Aya anu diajak ke puncak teh dia ku babaturan eprak babaturanana berangkat ti heula nya tinggalkeun. Ah aing daripada tinggalkeun mah mending ngaji bae nyaho. Eueuh nu teu nyaho Gusti Allah kabeh nyaho. Kereteg-kereteg hate urang leumpangna getih nu aya di jero awak urang nyahoeun kabeh. Nu mantek lamun urang geus kadinya pikiran urang kana maha uningana Gusti Allah, urang bakal isin ka Gusti Allah. Ih nyahoeun Gusti Allah, neuleukeun Gusti Allah. Insyaallah sieun ka Gusti Allah, sieun ka Gusti Allah. Mantak aya be tafakur, tafakur nafakuran makhluk jang mengarah kana maha kawasana Gusti Allah. Kudu sampaikan ka boga rasa urang teh dikanyahokeun ku Gusti Allah. Urang teh boga rasa dideleukeun ku Gusti Allah. Lamun datang tak kadinya rasa urang, wah geus ibadah bakal lazat ngeunah ibadah. Jadi urang deuk ngala-wudu heula dieu bade hareupeun cai bari tafakur. Aing ieu asup ka dieu ka cai digerakkeun ku Gusti Allah. Aing bisa neuleuh dideleukeun ku Gusti Allah. Nu kadeuleuh ku aing makhluk-makhluk Allah. Aing teh bisa neuleuh ka makhluk Allah, nu kadeuleuh ku aing makhluk Allah. Berarti Allah khaliqna. Setiap makhluk nu kadeuleuh ku aing teh aya nu ngagerakeun Gusti Allah. Aing diuk di dieu ge ngagerakeun Gusti Allah. Urang deuk ngala-wudu teh kos kitu heula. Atau lamun di Mekah mah urang bisa dijorogeun batur. Diantri pan ngala-wuduna. Iya di imah heula bari tafakur. Kayak geus bisa mah geus bisa. Sakilat-sakilat, sakicup-sakicup. Ya mun can bisa kos kitu lah. Nagog we urang di luhur cai. Ye. Cek pamajikan, "Heuh, Ji." Kunaon? Masing-masing bae cek kitu. Tafakur, tafakur si tafakur eta di handap. Bangun dari wadahan ija heuh. Dasar aki-aki atuh. Wadahan atuh. Ah, susuk ngomong sagabaraha rupa aing keur ibadah ka Gusti Allah. Ibadah ibadah bae, ngagantung atuh wadahan. Celi. Gusti celi teh ku Gusti dibere bisa ngadengekeun berbagai suara-suara makhluk Gusti. Eta suara-suara makhluk Gusti teh berarti aya nu nyuarakeun, nu nyieun sora, nu nyieun sora teh Gusti. Masya Allah, cek jana teh horenganan eta suara. Satu sarua jeung ngadengekeun suara Gusti abdi. Gusti hampura mata abdi, hampura ceuli abdi. Irung. Ieu pake napas ku abdi, nu dihirup ku abdi, anu ku abdi diisap ieu teh oksigen-oksigen, angin-angin. Teu kadeuleuh ku mata abdi, tapi pan aya angin, lamun eueuh angin mah meureunanan paeh kan makhluk. Ieu teh aya angin buatan Gusti teu karasa ku abdi, abdi di mana bae, abdi di kamar, abdi di jalan, abdi di majlis, abdi di leuweung, abdi keur di kantor di mana, ku abdi dihirup eta udara. Lamun ku Gusti Allah di stop eta udara atau dibere panyakit eta udara, Gusti abdi meureunanan geus jengker kuari. Tapi Gusti Maha sagala-gala teu kadeuleu ku mata abdi, tapi lamun make mikroskop memeureun angin kadeuleu. Jelas aya ieu teh angin, jasok karasa tiis, komo aya AC, komo aya kipas. Nu jelas mah ieu dihirup ku abdi, ieu makhluk Gusti aya gustian di dinya. Ya Allah ya Rabbi Gusti, hampura irung abdi sok pake ngambean macem-macem Gusti. Kadang-kadang mah ngambean nu ku Gusti diulah ku abdi dicium bae terus. Hampura bae Gusti. Tuh. Urang rek ngala wudu teh kieu mata geus, ceuli geus, irung geus. Urang terutama peuting. Peuting tak kira-kira bangsa orang jam 2 mulai orang mandi, mandi diuk ngala wuduna angel. Atuh cara moal kaburu salat, daripada salat teh inget ka Allah mendingan nagog inget ka Allah. Perhitunganna kos kitu. Salat ngala wudu kocak kocak kocak, salat salat tahajud Allahu akbar, likum likum salat tahajud Allahu akbar, likum likum karek kerek deh. Tamat tahajud TK apa kos kitu. Apa nu dimaksud salat teh inget ka Allah? Ku ari urang keur wudu endek wuduna bae geus inget ka Allah. Mendingan teu salat tahajud daripada salat tahajud cukrut trut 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 trut. Mendingan tiuk bae heula di dinya tah inget ka Gusti Allah. Dimaksud mah kan ngadeketkeun diri ka Gusti Allah. Hehe atuh mending ampura Gusti sungut abdi. Loba pake ngasaan-ngasaan makanan-makanan Gusti. Mun abdi dahar jeung daging jeung opor kitu karasana. Abdi sok poho ka Gusti. Abdi mun ngadahar daging anu sok di kecapan teh naon ngaranna tah? Semur. Abdi sok poho ka Gusti. Abdi ngadahar daging nu sok di kalapanon ngaranna tah? Rendang tah eta sok poho ka Gusti. Aya abdi jeung teri mah sok inget ka Gusti. Hampura Gusti sungut ieu. Tah eta tina makanan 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 inuman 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 inuman. Ya beda apa abdi sok pake nyaritakeun Gusti. Aduh kadang-kadang nyaritakeun anu dipake karido ku Gusti, kadang teu dipake karido ku Gusti. Pake ngomongkeun batur. Geus teu bata geus di ka Allah keun janu Allah pan abdi ge. Abdi teh nu Allah mata nu Gusti, titipan ti Gusti. Pan cek tadi ge wa khalaqa kulla syai, kabeh perkara nang Gusti. Wa huwa bikulli syai'in alim. Gusti Maha uninga. Abdi keur diuk di dieu teh Gusti uninga. Nyaho Gusti. Ih Gusti mah maha gagah. Moal aya kasieun. Moal aya kasieun. Oh abdi diuk di dieu nang Gusti, Gusti maha gagah bisa ngadiukeun abdi ka dieu padahal mah abdi mah jelema bodoh. Tapi ku Gusti dikersakeun seakan-akan hei Junaid hudang sia. Udah, sarua jeung kos kitu teh. Sia tea kesel, sia tea embung, tapi deuleu surga aing. Udah mandi. Mandi. Ngan kurang henteu kadege seakan-akan kos kitu. Mandi. Mandi. Nu rapih mandina, pan sia junub. Mandi. Tiris. Batur mah perang di medan laga. Nyawa taruhana sia kakarak mandi bae geus geus nyebutkeun tiris. Ya cak Gusti Allah, dek tahajud sorga sia ulah sok tiris. Awas sia ku aing digeringkeun isuk. Cak Allah teh. Mun sia tiris bae digeringkeun ku aing sia. Ulah sebut tiris. Ulah. Bejakeun haneut. Gitu. Tiris Gusti. Haneut. Tiris. Ya, sales mas ya isukan. Tuh, bener. Isuk-isuk ngingsek. Tuh, gara-gara sia nyebut tiris coba mun haneut. Dia tuh ngomong ngebohongan diri berarti atuh. Ulah boga perasaan gering, laksanakeun nu di deuleu surga Allah. Tah, tegar urang teh, mandi urang. Wudu, wudu sakumaha tadi? Tafakur. Tafakur. Gas. Kamu salat. Musala. Allahu Akbar. Nu pae karena tadi keur beurang nya tabrakan paehna deui. Duh, sok buka pocongna di kaca teh. Lagi sholat tahajud dia. Gitu tolol. Boho ka Allah balik kurang kakarak takbir dong Allahu Akbar. Asana aya pocong ka jeung kumaha muringkak bulu aing ya. Geus aing mah 180 derajat. Balik. Tolol. Datang ka pamajikan tahajud cepet awat lo bawa omong. Aya pocong. Kadeuleu emang encan kadeuleu mah. Ayo besi bae. Ya borangan ya cek saborangan. Eta poho ka Allah tapi lamun pas ka Allah mah deh aing nangian Gusti Allah, pocong nangian Gusti Allah, setan teh setan teh wa khalaqahum nangian Gusti Allah. Lamun nyana didatangkeun ka aing nang gerak Gusti Allah berarti Allah nyoba ka aing. Coba pocong coba tah. Dah teu sieun aing mah bapak kolot siap pocong datangkeun ka dieu. Ye parangsaan aing sieun meureun lawang ditutupan teh henteu. Aing lompat ye. Poho we ka Gusti Allah sih. Tapi lamun manteng ka Gusti Allah sembarangan. Aing ka dieu teh nang gerakeun Gusti Allah. Kicep aing kicep Allah, denge aing denge Allah. Gerak aing gerak Allah. Siap pocong ka dieu berarti nang Gusti Allah. Diuk sia ngajajar di hareup. Yuk aing salat, goda aing ku sia. Moal sieun aing. Sebab keur ka Allah. Allahu Akbar, aya pocong di dieu. Teu sieun. Berubah ku ari jadi kuntianak. Bukna geroi ganda. Roba-roba pan setan. Kakara kos kitu. Teu. Teu sieun. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Aya keneh bae teh budak. Bismillahirrahmanirrahim. Ancana ku bismillah indit teu henteu. Asal kurang mantep we ka Gusti Allah. Tapi lamun ka Gusti Allah mantep leungit. Leungit bangsa pocong. Karak Allahu Akbar. Ngadenge Allahu Akbar, hate urang manteng ka Gusti Allah. Heuh, indit temen kos kitu. Ge jelema ti tangan anterkeun bibina teh apaan? Sia ka dieu? Anterkeun teh bibi sia. Ka mana? Tuh ka ditu ka luhur itu. Oh, jauh bibi. Ayo. Berangkat ke atas maghrib. Anterkeun bibi. Balik di ditu jam 9 peuting. Pas tanjakan 9:30. Aya nu ngajubleg putih. Cek ada parangsan aing teu bisa babacaan beneran. Parang pocong. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati. Datang ka selesai tiupkeun. Fuh. Aya keneh bae. Can manjur. Parangsana aing eueuh deui beureudanan babacaan aing. Dia Yasin ku aing sia. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fa hum la yu'minun. Ma terus. Puh. Aya keneh bae. Je bismillah ya 100. Bismillahirrahmanirrahim. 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 100 tiupkeun. Fuh. Cuma ngajubleg keneh bae. Ya Allah, geus beak babacaan, stok geus beak stok. Ngajubleg keneh tolol mah. Dia ku aing sampeurkeun sia. Aing geus beak babacaan masih keneh can indit keneh biasa ku ayat kursi ge hiber. Leuit pan ieu mah henteu. Datang nyana kadenya. Cekel bae. Bak. Sial horeng tangkal kadongdong di kapur. Masya Allah. Atuh ieu mah sakuran ge moal leungit cek nya. Katipu aing horeng deuk Agustus. Dikabur tah. Tah moal bisa ku babacaan tah mah kos kitu mah. Mal ngajubleg bae goblok aing katipu cek nya. Lu nu borangan mah sok ku sorangan keneh, ku sorangan. Sebenarnya eueuh nanaon, eueuh nanaon ku sorangan keneh. Ngajurig-jurig teh padahal mah eueuh nanaon, borangan teh kos kitu. Kos kieu. Jelema dek kondangan, begitu dek kondangan diengke-engke lantaran rada maribis. Ayo pas tas maghrib, batas maghrib rada ngagedean, ah isa rada letik. Nah, undangan geus. Berangkat jana ka beca teh, ka beca kira-kira bangsa 10 meter ka jalan. Datang ka beca. Ka mana, Pak? Undangan ka imah anu. Oh, rame cenah dirinya teh undang. Ayo geus. Geus berangkat nyana. Pan asup make batik nyana teh. Mawa tas, salinan maksudnya besi kotor karena ge hujan. Besi kotor mawas. Barang di deuleu baju teh nu batik teh hiji kotor ieu mah ieu horenganan. Oh, tadi teh meureun leumpang di jero beca, pan becana teh ditutupan make plastik ku tukang becana. Japan besi nyebrok, ditutupan. Nyana asup ka jero make batik, di jero diganti make baju putih. Celana putih, baju putih, kopiah putih. Eta mah kan maksudnya teu maksud ieu mah saling di jero lantaran deka ondangan besi kotor, bener bae kotor tadi di jalan teh kakek ceretan. Nu batikna dipake baju putih. Geus aja sorban di kaluhurkeun gede putih deui. Beres. Barang datang kan hajat dibuka ku tukang beca plastikna, barang dibuka cak tukang beca pocong. Tukang beca katipu kene bae tukang beca. Pocong, pocong tuh birat kabeh. Nu hajat kabeh aya pocong, aya pocong, wah lompatan kabeh. Cek jana saha pocongna? Ieu pocong. Pocong tadi make batik. Cek eta kuar pocong. Salin di jero beca pajar pocong. Katipu ta eta teh anu nganu borangan mah emang dijajadikeun bae. Jajadikeun jadi mah keur wiridan bae tengah peuting maca sholawat ngeunah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Muhammad cenah cenah ieu bae ye. Besok ngaji teh mingguan ieu dengan biasa pak teh bener pas keur kamarina aya nu maot. Peutingna teh aya kosrek kosrek. Kosrek kosrek. Kresek kresek kresek. Wah, asana, asana. Nah, tadi udah ada empat letik ya. Kosek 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 kosek. Asal kelenger didinya. Kerasa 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 kerasa. Ah, segala aing mah dengan ngagoler bae bahaya. Bahaya. Kieu goler didinya kan. Tapi terus bae korasek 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 tetep nyana kieu bae. Datang ka tarhim jam 4 ya arhamar rahimin irhamna. Nu kekeresek kan aya keneh bae. Cak eta jurig di keur penting can balik keneh bae. Datang ka jam 4 di deuleu ku nyana. Masya Allah. Orenganan ucing, ucing. Plastik dah asup ka dieu. Jadi lempang lah ucing ya korosek-korosek atuh. Goblok aing katipu ku ucing. Emang nu borangan mah kos kitu. Ya ulah borangan nu mantek ge biasa bae. Coba lamun keur penting di dalam aja ucing atuh kan berani. Ye. Lamun nu beranian mah nu beranian. Geus bal katipu ku jurig. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala pocong beneran. Dah, popocongan. Sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Dah. Si anjing sieun aing popocongan. Ya, tampiling sia ku aing barang set eueuh ieu pocong beneran. Kagak depreknya da di dinya. Tah jadi ulah borangan ibadah ka Gusti Allah asal geus inget ka Gusti Allah bakal leungit. Nu mantak wali bisa ka leuweung eueuh dipakekasieun hiji Allah. Ndek naon bae ngaganggu ka aing hanang Allah, ka gunung sorangan bae. Para aulia aulia Allah suluk di jero leuweung sorangan bae. Apakah teh digoda? Digoda. Berbagai hewan ngagoda, berbagai jurig-jurig ngagoda. Aing makhluk Allah, sia makhluk Allah. Ya, kudu aing sieun ka makhluk Allah mah. Sia nang nyieun Allah, aing nang nyieun Allah. Aing mah deka Allah, sia. Deka mana sia? Sieun jurig. Moal. Ye. Cek orang Badung mah, aing makhluk Allah, dia makhluk Allah. Ngaing didamel ku Gusti, dia ke didamel ku Gusti. Ih, atuh ulah sok silih. Kitu daun kitu ngaranna ulah sok silih sigeung dia dia ngaing ngaing. Dia ulah gaganggu ka ngaing, ngaing moal ngaganggu ka sia. Salida sia teu ngaganggu ka ngaing, aing moal ngaganggu ka dia. Tapi lamun dia ngaganggu ka aing, dipenggal ku aing dia. Eh, eta bahasa Baduy eta kos kitu. Awas ya ku aing, ha. Tah, lamun aja let eueuh tuh kan. Ilmu Baduy eta kos kitu. Tah eta ulah boga kasieun. Moal aya kasieun. Hiji, Allah. Wa khalaqa kulla syai'in wa huwa bikulli syai'in alim. Dzalikumullah. Anu kasipatan kos kitu mah Gusti Allah, anu ngadamel anu teu boga anak Gusti Allah, anu teu boga pamajikan Gusti Allah, anu ngadamel kana seluruh perkara Gusti Allah, nu uningaeun kana sakabeh perkara Gusti Allah. Rabbukum, pangeran aranjeun kabeh, la ilaha illahu, teu aya pangeran wajib disebanging Gusti Allah. Gusti Allah teh khaliqu kulli syai', anu ngadamel kana seluruh perkara. Fa'budu, maka ngaibadahan aranjeun kabeh, sok ibadahan Gusti Allah, wahiduhu, tauhidkeun ku anjeun Gusti Allah, wa huwa ala kulli syai'in wakil. Gusti Allah teh nu jadi wawakil, anu ngajagaan, ala kulli syai'in, kana seluruh perkara. Geus atuh ku ari mah urang tawakal tu ala Allah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Ka Gusti Allah pasrah. Allah nu jadi wawakil. Allah anu ngaraksa jeung ngajaga. Pasrahkeun segala rupa ka Gusti Allah. Wuh, mantep jasa. Tah hayang datang ka dinya teh ya. Teu bisa lamun teu ngaji. Teu bisa tah hayang papasrahan ka dinya teh tah. Hayang ka bener-bener wakil ka Gusti Allah segala rupa, nyanggakeun ka Gusti Allah segala rupa. Moal bisa lamun teu ngaji. Urang sakola bae ka itu, tek tek ceuli datang ka bisa bae. Nu ngaji bae ge di pondok pasantren. Mantep ngamantepkeun ka Gusti Allah can bisa-bisa. Komo nu boga pondok, nu mondok masantren, masantren modern lain salah mun deuk ka Allah moal bisa. Moal bisa kajian kuku mah tetep kudu dinolkeun di ka Gusti Allah keun. Ngajina hiji nu di deuleu Allah. Mun urang dagang nu di deuleu Allah geus make aturan aturan Gusti Allah. Mun urang berpolitik nu di deuleu Allah berarti make aturan-aturan Gusti. Kudu anu berpolitik kudu ngamainkeun politik ekonomi, kudu lamun teu ngamainkeun ekonomi berabe atuh. Cara Suriah kuari nu mantak emas murah ge di urang diperkirakan sampai 300.000 bakal anjlok. Nah emang kunaon kitu? Suriah geus ngajual emas 25 ton. 25 ton dijual ke Inggris. Cak Inggris masih ada enggak ini? Lain gitu ngomong dah orang Inggris mah. Ini masih onora. Wih, tenang aja cak orang Suriah. Yang penting sekarang beli dulu. Kekeh orang Inggris sayang dulu pergudangan anak. Begitu dibukakan ku Suriah di bangkerat tuh emas kami. Masya Allah, tambah ratusan ton. Kakarak dijual 25 ton. Hei, geura duitan sabaraha triliun ka dieu. Jang perang aing deuk perang jeung Amerika. Persiapan anak masih ratusan ton kene di bunker. Ya kakarak ge ngajual 25 ton. Di Indonesia geus turun tina 550, turun 530, turun 520, turun deui 480, turun 430, turun 450, ulah waka meuli emas. Ulah waka meuli emas, meuli mah teu nanaon ngajual ulah waka. Atuh diulah-ulah ge aing mah boga moal meuli moal. Jadi teu gableg atuh. Masih turun, turun. Kuari lamun urang nelepon ka bos emas moal waka dibere, can jelas. Lantaran Suriah ngajual deui 25 ton, ujianana bisa 200.000 di urang emas. Iyalah perekonomian batur mah geus siap jasa. Sabilillah, gayang Amerika cek Suriah. Oh, Basar Asad geus dikilkeun, geus dikitukeun, geus dikilkeun, tetep bae. Ulah jadi sasaran, Amerika jadi sasaran. Gayang Amerika, jual emas. Senjata geus disiap-siapkeun, kiriman ke Iran geus disiapkeun. Siap nyana ngalawan Iran teu, Iran menyuplai ka dinya. Anu ngaran bom nuklir Ali geus dikirim ka Suriah. Nu ngaran Hasan geus dikirim, nu ngaran Husein geus dikirim, geus didagog-dagogkeun ku ari kieu. Siap. Dana geus dijual kakarak ge penjualan pertama 25 ton geus dijual. Batur eueuh nu nyahoeun, Inggris neuleuh, soak neuleuh persiapanana, ternyata masih ratusan ton keneh. Ye, geus teh kudu meuli emas. Komo Mas Jawa mah leuh ambalaya dikontrakan tah mah. Aduh. Tah ieu teh batur mah kos itu Indonesia kuari lamun perang naon persiapanana? Emas dibawaan ku Amerika, bensin dibawaan ku Amerika, kauyah-uyah dibawaan ku Amerika. Persiapan andai kata kurang perang jeung Amerika naon? Oh aya cenah kiai, di mana? Itu naon? Tangkal nu paranti main pepeletokan teh naon kalau? Derewa kaya keneh. Ces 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 modar sia. Persiapan naon? Ya Allah. Soeharto mah ketika kamari teh urang dek digilekeun ke Timur Tengah, dek ninggalkeun Amerika, pasti diembargo Indonesia. Singkat kata, siap cek Soeharto, di embargo negara orang, no problem. Menang ti mana engke rakyat? Siap di Swiss simpenan negara Indonesia make rumus-rumus tersendiri, geus tinggal notok doang. Untuk diembargo 25 tahun Indonesia masih moal kalaparan. Perhitungan Soeharto seperti apa? Karena Soeharto na lengser, tinggal dicokot bae tuh duit urang di negara di Swiss. Ira cenah kiai urang babarengan ka ditu tangkorak sia meureunana. Sia mah geus ka Gunung Kawi bae geus. Naudzubillah min. Atuh boga perhitungan Soeharto ge lamun kamari sadar. Tapi kan politik mah kos kitu. Hese jahona urang teh geus lengser. Gus Dur nu mantak dilengserkeun emang kunaon? Orenganan jaringan Islam na pohara jasa. Jeung berbagai organisasi Islam nu keur main di dunia sengaja ku Gus Dur NU na dibekemkeun supaya ulah kanyahoan ku negara. Ternyata di berbagai organisasi teu perlu kukula disebutkan sebab di Indonesia ge aya organisasina mendunia. Tuh main di dunia teh Amerika, waduh badan intelijen luar biasa, orang bahaya Gus Dur mesti dilengserkan. Amin panggil Min sini Min, Min, nu keluar Amin Balaraja bukan ini. Iya para jasa lalakona lamun kamari Gus Soeharto kurang henteu direformasi urang bakalna beralih perekonomian kiblat urang Timur Tengah, urang diembargo ku Amerika geus siap dana dibuka sote geus eueuh geus moal. Mun kamari memehna teu meunang dibukakeun, kitulah politik. Gus Dur mantak dilengserkeun teh naon? Lantaran jaringan Islamna sarua jeung Osama bin Laden. Bahaya cek nyana. Sebab akan dijadikan Indonesia negara Islam ku Gus Dur. Matak NU na ngahaja teu diberesan ku nyana. Sebab NU boga Gus Dur cek omong sompral nama abeh teu kanyahoan kos kitu politik mah. Ternyata main di luar kanyahoanana. Kuari di Inggris aya nu asup Islam politikus ulung, di Belanda politikus ulung asup Islam, di Amerika sarua bae. Luar biasa akibat sabab Gus Dur. Lain terlalu ngagungkeun Gus Dur perjalanan nana, lamun urang maca ke perjalanan Gus Dur seperti eta geus eueuh nyana, tinggal aya Gus Pur kuari. Gus Dur eueuh, Gus Pur masih aya keneh kuari nu keur berjuang ye. Aya aya tilu tokoh Islam, nu hiji kakarak umur 15 tahun, nu hiji umur 40 tahun, nu hiji umur 50 tahun. Lain lalagaan kuari teh. Nu matak Obama teh mundur. Ih, waduh, Islam wah jasa lain lalagaan, Islam teh keur bergerak. Disingsieunan teroris, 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 apa mundur Islam? Henteu. Lamun kamari di Amerika dibom, Masya Allah lain lalagaan mana eta mah keur maraton kelas dunia tuh dibom 2 kali deh deh. Atuh sia mah malah ya kanyaho sapiraha dagang dangder doang. Weh, lain lalagaan keur gerak kuari, Masya Allah. Nah di Indonesia ge kuari aya nu keur gerak. Saha kiai ngaranna Juned. Unggal nagara aya. Apa Presiden SBY nyaho nya lagi sarua mah. Atuh politik mah kos kitu. Ieu politik, ieu ekonomi, ieu agama. Wuh, lain lalagaan, nu mantak tenang. Lamun engke perang, gas. Panggilan ku kula. Kade, porosotkeun calanana. Ayo, suntik, ces, pae. Ah, ya. Ke kukula didongengkeun ke. Aya opat, aya Uni Soviet hiji, aya urang Tanzania, Afrika berarti hiji, aya urang Spanyol. Anu baheula Spanyol diislamkeun, dijajah ku Islam, Tariq bin Ziyad fatah sampaikan kaji di negara Islam selama 700 tahun, tapi dibabat habis deui ku Isabella. BAKB datang ka eueuh tapak-tapak na acan. Lamun urang nyaritakeun Spanyol, Ki Ibnu Malik Alpiyah urang Andalus, ahli palak urang Andalus, ahli ilmu kitu sejarah urang Andalus, teu perlu Ibnu Sena dan lain sebagainya urang Andalus Spanyol. BAKB tanda-tanda keislamanana, ciri keislaman ge eueuh. Urang ziarah ke Andalus ka kuburan Ki Ibnu Malik sepi di ditu. Nu ngazarahan, padahal dunia kabeh maca Alpiyah Ibnu Malik. Kuari urang Andalus aya nu berangkat deui, siap tempur deui dek Islamkeun Spanyol. Tapi urang lamun nyaritakeun Spanyol nyeri hate, nyeri 700 tahun negara Islam dibabad langsung raja-rajana, masyarakatna kabeh dipuatkeun ka kapal endek disalametkeun ngomongna, dikakapalkeun kabeh puluhan kapal. Setelah di kapal asup tentara Kristen, dipaehan kabeh di jero kapal, dadadadadadad eueuh orok-orok acan. Lamun urang nyaritakeun Spanyol seperti eta, atuh sia mah tolol sih nyaritakeun Madrid main bola na dong, bodoh. Teu nyaritakeun urusan sejarah Islam na, bangsa tolol bin goblok gitu sia mah. Oh, Spanyol teh Masya Allah. Eta lain lalagan ke urang mun nyaritakeun dina kitab aya anu urang Spanyol eta teh moal kaluar ti gerakan Tariq bin Ziyad, moal gerak kaluar tina gerakan Syekh Fatah baheula anu nggak Islamkeun Spanyol. Ya Allah ya Rabbi, urang lamun nyaritakeun Indonesia bae muringkak bulu urang. Tokoh-tokoh Indonesia anu mempertahankan bangsa jeung negara, anu diseret, nu ditembak, nu dipiceun, nu digencet, didigol demi bangsa jeung negara. Wuh, Indonesia mah geus, tapi kuari mah Agustus bae geus teu karasa Agustus. Agustus teu karasa Agustus. Camat ge camatna Agustus lain baris jada ka puncak, bego baru. Lamun ditanya ku camat, camat mana kiai? Itu camat mana bae? Ja eueuh, ayo mah tulos ieu mah Aisyah henteu mah henteu bae. Ngan aing kapanggih jeung camat eta. Saha ngaranna? Ya itu rahasia aing tah mah. Ah tah mah ngagogoreng camat bae, emang goreng ieu camat bae. Ngomong jeung aing sia, soekeun sia ku aing. Aing geus teu karasa Agustus naonan. Masya Allah. Nah ieu kuari keur mah hudang deui. Hei, di Irak geus aya deui. Puyeng Obama. Ceknya nah iya aing mun dilawanan bae beak di negara aing. Je, kuari bae ge hutangna masih keneh urut perang kamari encan. Jam 10.27 11. Wallahu a'lam bissawab.